Bismillahirrahmanirrahim. Wasubatu rabi'atu wal isruna. Hari cabang iman anu ka-24. Al-i'tikafu nyaeta i'tikaf. Wa huwa ari i'tikaf al-lumsu calik di masjidin di masjid biniyatihi kalawan niat i'tikaf. I'tikaf teh cicing di masjid bari nganggo niat i'tikaf. Komite nganggo niat i'tikaf teh jadi i'tikafna kan anu ngajadikeun kasaean dina kehidupan Islam mah niat. Ku niatna jalmi bakal kenging ganjaran, oge ku niatna jalmi bakal di paparinan pahala sah ibadatna. Innamal a'malu binniat dawuhan Nabi. Sahna amal teh kedah aya niat di dinya. Dinilai teh anu dinilai teh biqadri niyatihi, ngitung-ngitung kana niatna. Nawaitu an a'takifa fi hadal masjid sunatan lillahi ta'ala. Lami ge cicing di masjid ari teu nganggo niat teu jadi kasaean. Tetap kedah aya niat. Sanaos ngucapkeunana niat mah mung hukumna sunat, tapi kan tempatna niat madina manahna masing-masing jalmi anu ngidamel eta ibadah. Salat, puasa, zakat, haji, nikah udah aya niat. Jalmi anu bade nikah juga pameget anu niat nikah ka hiji istri tuluy boga niat nyanyenyeri ka istri pan geus haram ku niatna oge geus kenging dosa. Sabab teu aya tujuan nikah anu disyariatkeun ku Kanjeng Nabi kanggo menyakiti, tujuan mencari hal-hal anu teu dianjurkeun ku agama. Teu kenging hate urang gaduh paniatan jeung pamaksudan anu bertentangan jeung parentah agama. Niat nikah kedah niat li'ila'i kalimatillah atanafi linasri sunnatillah li'ihlani sunnati rasulillah. Niat nikah teh niat tasakur kana parentah ti Allah, imtisal mari ngalaksanakeun parentah Allah sadayana kedah diniatan saya. Kedah kenging gaduh niat anu bertentangan di ketentuan agama. Wa yusanu jeung disunatkeun naon kulu waktin tiap-tiap poe. Disunatkeun i'tikaf kula waktin dina setiap waktu. Walau waqtil karohah, walau waqtil karohati sanajan, walau waqti karohatin sanajan dina waktu nu dimakruhkeun. Makruh misalna sholat sabada asar, sabada subuh, tapi cicing di masjid ba'da asar, ba'da subuh, jawal teu paripaosna bade suruh panon poe tetep we niat i'tikaf mah sunat teu aya teu dilarang. Lakin yahrumu tetapi haram naon i'tikaful mar'ati i'tikafna hiji istri warokiki sareng hamba sahaya illa biidni jauji angin idin nu jadi salakina wasayyidi sareng anu janten dulunganana sayyid majikanana. Lamun aya jalmi anu masih diperjualbelikeun maka i'tikafna abid hamba sahaya kedah izin nu janten sayyid anu janten dulunganana. Istri haram i'tikaf di masjid lamun eta istri geus gaduh caroge, kecuali izin menjadi salakina atau kenging istri
ngadon iktikaf tanpa izin suami. Kan ari iktikaf mah istri teh hukumna sunat. Ari istri ngalayani suami kan hukumna wajib. Ditekenging istri ninggalkeun salaki sendirian di bumi, kan milih aya kapriyogian menjadi salakina kaeta istri. Lamun bade iktikaf babarengan duanana iktikaf ka masjid mulih nage kasarengan, jadi salakina moal curiga bahwa iktikaf teh jadi modus keur eta istri. Tujuan iktikaf padahal ngadon ngobrol jeung lalaki sejen teu ka masjid mah henteu misalna matak kenging ngayunkeun sunat menerikeun wajib. Iktikaf masa kadar sunat tapi melayani suami, khidmah taat ka suami eta hukumna wajib. Kenging mengalahkan sunat karena wajib jeung teu aya skala prioritas dina ibadah urang payunkeun ka farduan. Kenging mayunkeun kasunatan saur Imam Ibnu Athaillah dina kitab Hikam di antawis ciri jalmi anu tertipu nyaeta jalmi anu ngaheulakeun sunat menerikeun fardu. Kasunatan gede-gede kafarduan ditinggalkeun kenging mana anu paling penting ngaluarkeun artos kanggo mayar hutang atanapi ngaluarkeun artos karena tujuan bade ngongkosan diri orang ziarah misalnya bade jarah ka Madura, hukumna kan ziarah sunat tapi hutang kata tangga eta mayar hutang hukumna wajib. Kami ongkos ka Madura 200.000 teras hutang urang ka tatangga ge 200.000 mana nu langkung wajib mayar hutang tanah ngaheulakeun ongkos keur jarah anu hukumna sunnah. Tentu mayar hutang langkung utama tibatan ngongkosan diri kanggo ziarah kade rasok mayunkeun anu sunnat menerikeun anu wajib. Ngangodasi teh sae sunat tapi nganggo lancingan nutupan orat hukumna wajib. Lamun jalema make dasi diheulakeun tapi make calana henteu maka eta jalma naon ngaranna kok didasi tapi teu dicalana. Jalma naon ikut batur ai kitu moal disebut jalma gelo meureunna teu damang meureun eta jalma. Urang heulakeun wajib calana dipake sanajan teu didasi masih mending daripada dasi ngagamleng ari calana bulucun kan batur bakal ngahukuman orang secara lahir dengan jalma gering cenah mah itu jalma gelo. Iktikaf haram keur hiji istri lamun teu aya izin jadi salaki. Ari istrina teu boga salaki mah teu naon. Paling izin jadi walina bapakna akina bisi kumaha onang. Wa ayyasiha wa in soha gitu. Wa in soha sanajan sah iktikafna istri, sah iktikafna hamba sahaya rokib teh sanaos teu izin salaki jeung teu izin dunungan majikan sanajan sah iktikafna ngan kita izin salaki jeung teu izin hamba mah hukumna jadi haram. Kawas ieu urang abdas teh nganggo cai anu pengen ngagasab wuduna atanapi urang salat urang teh make mukena anu meunang ngagasab mukena batu itu mukena anu disayogikeun di masjid misalnya
jalma anu salat make mau kena batur eta teh sah sanaos haram hukumna sabab ngagasa moal kenging moal ditampi salatna ku Allah margi barang anu dipake ku urang haram. Jalmi anu saum hek buka puasana nganggo arak sanes nganggo sok buah misalnya sah puasana mah ngan moal diganyar ku Allah. Jalmi anu salat make barang menang ngagasar sah salat nama ngan moal ditampi ku Allah sabab syarat wa yustarotu li qabuliha disyaratkeun pikeun ditampi na ibadah teh wabil khusus salat ayyakuna maquluhu halalan nu dituang ku manehna halal wa malbusuhu halalan nu dianggo ku manehna halal wa musallahu tempat salatna ge halalan halal syarat ditampi ibadah itu sudah halal. Jalmi wudu nganggo cai kenging ngagasab nang maling cai batur sah wuduna mah ngan moal diganjar gesam itikafna istri anu teu izin salaki teu izin dulungan lamun hamba sahaya sah itikafna mah ngan teu gaduh ganjaran haram wa in soha walin jauji jeung eta tetep menang kasalaki wasaidi jeung majikan dulungan sayyid ihrojuhuma ngaluarkeun anak istri jeung abid minhu ti masjid menang salakina di kusur di masjid sia teh ngajedog di masjid pan aing salaki sia misalnya nya urang teh didinya di rumah tangga mah aya batasan-batasan anu kebebasan urang beribadah samemeh nikah jeung saparantos nikah teh jadi aya skala prioritasna ayeuna mah payunkeun salaki urang da urang teh ayeuna mah kedah ngabdi ka salaki istri keur can boga salaki menunggu musyawarah teh jeung indung bapa jeung bapa urang aki urang tapi istri geus nikah engke musyawarah manehna ketentuanana jeung salakina jadi indung bapa mah bisa dijadikeun penambah kur menta doa ka kolot mah tapi istri teh geus boga salaki mah tu salaki urang wayahna kedah dikaulaan dihidmah ku urang dilayani ku urang dan geus diserahkeun teh pan ku bapa urang ankah tu kawaja-wajatuka eta teh hiji pendelegasian hukum ayeuna mah istri teh kedah taat ka salaki geus kawin mah teu aya ketentuan kedah meminta izin bapa urang da ayeuna mah izin istri teh kudu ti salaki engke mah geus rumah tangga mah kade sing tiasa ngabegkeun ayeuna maneh minta izin ka bapa can kawin engke mah minta izin ka salaki tak pilih ku salakieun nu bakal janten imam kanggo diri urang di rumah tangga picontoheun urang di rumah tangga keur lalaki kade istri teh hati-hati moal aya bapa anu hayang ngagebruskeun anakna angke teh bapa teh kudu milih pisalakieun maneh teh anu ulah mawa sesat ka diri maneh anu bakal menerangi ka diri maneh maka bapa pagpar bidatidin teh kedah bapa teh kedah mererestu ka putrana nikah jeung hiji pamengget teh anu beragama memiliki tanggung jawab sakumaha parentah Allah wa angkihul ayyama minkum wassolihin pek kawinkeun ku araranjeun gadis-gadis aranjeun hamba-hamba anjeun teh wassolihin sareng pamengget anu soleh eta teh kewajiban ti Allah nu dihitungkeun ka Kangjeng Rasul ngalangkungan hadis Rasul ka urang didugikeun hati-hati bapak-bapak ulah nikahkeun ka budak istrina jatuh dina pelukan dina penguasaan lalaki anu teu saleh bage duriana jeung kahirupan eta budak teh bakal dihariwangi salaki teh kudu ditaati kudu jadi istrina
kan kelamun teu soleh kumaha taat dina maksiat urang kedah taat dina taat kasalaki matak istri kedah menyadari ulah karena nafsu milih lalaki kedah kaset kedah beunghar jadi tingali tanggung jawabna kasolehan dina ibadahna jeung taatna ka Allah urang kudu ningali teh manehna oge jalmi anu membawa ka urang teh janten naon rijal anu qawwamuna 'alan nisa pameget anu tiasa ngabimbing ka urang nyalametkeun mawa kasaean dunia akhirat keur urang lain jadi lalaki nu jadi bumerang jadi pembawa masalah lalaki anu ngariweuhkeun ka urang dunia akhirat tipu urang. Wa arkanuhu ari pirang-pirang rukun i'tikaf arbaatun aya opat rukun i'tikaf teh aya opat awaluha anu kahijina aniatunya biasa niat i'tikaf teh nawaitu an a'takifa fi hadal masjid taqarruban ila Allah misal niat abdi i'tikaf di masjid sejak taqarrub ka Gusti Allah Nabi nawaitu an a'takifa fi hadal masjid sunnatan lillah biasa kedah diniatan i'tikaf makrunatan bari dibarengan bil lubsi kalawan cicing bari cicing di jero masjid bari cicing di jero masjid pala tapi maka teu cukup ala duhulihi dina waktu asupna ka masjid wa huwa sairun bari manehna lumpang teu cukup cenah niat i'tikaf begitu lol ka masjid jual niat i'tikaf bari manehna teh lumpang ti belah kidul teh ka belah kaler tina pantok kidul ka belah kaler teu cicing heula teu ngaraneug heula teu cukup niat i'tikaf ka masjid niat i'tikaf begitu manehna cicing niatan kenging keluar dan begitu asup bari teu ngaraneg acan jol banglas keluar ti panton nu belah ka kaler kenging kitu wa huwa bari eta jalma sairun anu lumpang wa tajibu jeung wajib naon niatul fardiyati niat fardu dina waktu i'tikaf awin nadri atanapi niat nadar fil i'tikafil manduri dina i'tikaf nu dinadarkeun kade niat i'tikaf teh lamun niat anu fardu kedah niat fardu sapertos dieu upami abdi lulus ujian abdi bade i'tikaf di masjid sadinten misalnya ini jam ening beunghar sonten eta mah niat i'tikafna teh fardu nawaitu an aktakifa fi hadal masjid fardol lillahi ta'ala margi nadar nyumpona nadar ai nadar kan hukumna wajib jadi kedah diniatan make fardu di dinya kawas urang we kodo puasa bulan Ramadan nawaitu sauma godin kodo Ramadan fardol lillahi ta'ala pan teh disebut sunatan fardu we jadi kedah aya kecap farduna kedah aya niat farduna dina hate sabab eta teh nadar nyumpona nadar sanaos hukumna i'tikaf teh sunat tapi upami tos dinadarkeun maka kondisina bisa berubah hukumnya jadi wajib lamun panadaran urang teh sampai kana hasil lamun abdi misalna lulus janten padamel negeri bade i'tikaf teh lamun lulus manehna wajib manehna i'tikafna wa tajibu niatul fardiyah awin nadri fil i'tikaf al manduri saniha nu kadua rukun i'tikaf teh masjid kholisun anu murni kholis teh masjid murni masjid eta fala yakfi maka teu cukup al masa teh tempat anu diadegan naon bae tapi lain masjid
bihilapihi kalawan yulayaan masjid fit tahiyati dina tahiyatul masjid dina penghormatanan eta mah teu kaasup masjid misalna maka teu sah tahiyatul masjid di eta tempat entong urang cicing di eta tempat sapertos lapangan anu eta lapangan teh diniatan masjid masa niat iktikaf we di eta tempat misalnya untuk tetias namun teu diniatan eta teh masjid teu cukup jadi kudu murni masjid sanajan lain di jero masjid di luhureun masjid nah di munara atau dina kenteng atau dina dahan kai misalnya aya masjid tuluy aya tangkal kai teh jangkung dahana ngaroyong ka luhur masjid tuluy jelema teh iktikaf teunana asal eta teh dina awang-awang masjid misalnya nyolong kodor eta ieu misalnya masjid terus aya dahan kai nyolong kodor kana luhureun masjid haik iktikaf di luhur dia awas manuk sayang manuk cicing dina nyieun darangona tak eta teh sah iktikaf sabab masjid mah kahanapna masjid 7 lapis bumi kaluhurna oge ka awang-awangna hukumna teh masjid sah urang iktikaf di dieu dengan ayat zaman kitu awas nyieun sasaungan teu nanaon wasali suha anu katiluna rukun iktikaf teh lubsun cicing di masjid qadri yusama ukupan kalawan ukuran nu disebut cicing ay ikomatin tegesna ay ikomatan tegesna cicing walau bila sukunin sanajan teu cicing aya di jero masjid sanajan bila sukunin teu calik we manehna teh budak di jero masjid teh tapi manehna cicing di masjid sanajan teu kasebut sukun teu cicing teh gerak budak gidik di jero masjid teh niat iktikaf manehna teh tapi di jero masjid teh ulak ilik kaditu kadieu mundar mandir nya teu nanaon bihaisu yakunu sakira-kira jadi zamanuha zamana i'tikaf pauko zamani tumakninati saluhureun zaman tumakninah payakti maka cukup naon at-taraddudu bulak-balik di jero masjid cicing tapi di jero masjid lal mururu teu cukup ngaliwat ngumpul pihi di masjid bila lubsin bari teu cicing lamun i'tikaf teh paling sakedik ngaraneg gue di masjid teh ngadeg sajaman saluhureun tumakninah dina salat kumari tumakninah dina salat kan biqadri subhanallah jadi salila maca subhanallah sabada detik tahluwihan tidinya salila maca surah al-ikhlas misalnya sabaraha menit mana teh cicing kur 2 menit 1 menit misalnya mana teh cicing di jero masjid tetapi niat iktikaf tuluy kaluar deui sah enging gitu itu penting mah cicing tapi teu sah murur mah ngagidi ge leumpah teu ngaraneg heula belos di belah kidul keluar di belah kaler gidi teu cicing heula keluar ta eta mah teu sah teu cukup iktikaf kawas kitu lal murur itu lamun keur sakadar ngaliwat pihi di jero masjid bila lubsin sana bari henteu teu cicing walau nadaro jeung lamun nadar si jalma iktikafan kana iktikaf mutlak kapahu maka nyukupkeun ka eta jalma lah dotan sakedap pauqat tumakninah saluhureun tumakninah fir ruku'i dina ruku wa nahwihi jeung sajabana ruku lamun jalma nadar abdi bade iktikaf di masjid tapi teu ditantukeun sabaraha waktuna sabaraha jamna misalna asa eta jalma hasil panadaranana
kusabab cicing sakedap di masjid lamun teu ditangtukeun teu dibatasi ku manehna. Misalnya abdi bade i'tikaf 3 dinten tah teu make kitu misalnya mutlak teh teu dikait-kait mutlak teh. Jadi sesuatu anu mutlak mah sesuatu anu tidak ada ikatan. Ya kan disebutna mutlak, kan aya mutlak, aya muqayyad. Ari mutlak mah tanpa ikatan, ari muqayyad mah aya ikatan, aya batasan-batasan, dan disebutna muqayyad. Aku mencintaimu. Sakitu we ngomongna. Aku mencintaimu, aku cinta padamu. Eta mutlak. Lamun kieu ngomongna, aku mencintaimu kalau kamu memberi sedan kepadaku, memberi kendaraan kepadaku. Aku cinta padamu kalau aku dibuatkan villa di puncak. Eta mah muqayyad. Rek nikah cinta nanti lamun dipanggieunkeun imah, dipanggieunkeun villa, dipangbelikeun mobil. Rek abdi mah bogoh ka maneh daek dikawin ku manehna, abdi pangbelikeun sedan misalnya. Wah, anu kitu mah kudu siap lalaki untuk mengeluarkan kos biaya cinta. Pan cinta teh berbiaya. Istri sok bunga lamun ku lalaki diberi hadiah, dikirim kesenangan, bolu, baso, baju, bangsa nu kitu. Cinta sama biaya cinta. Cinta itu tidak gratis. Untuk mencintai teh kudu ngaluarkeun biaya. Ari dia cinta nu berbiaya mah mutlak. Pokoknya mah kamu kaya, kamu miskin, kamu memberikan apapun atau tidak, aku mah tetap mencintaimu. Itu mah mutlak. Setia nate bener-bener tanpa ikatan, tanpa batasan, tanpa syarat. Lamun coba beletak-beletuk, sadayana cinta na jalmi teh karena nafsu, disebut hadu nafsi. Bogoh maneh nama da pedah kasep. Inget wae kanu kasep mah. Ningang kabogohna cek inungna teh itu cenah pameget itu bogoheun tanyai. Nya mah manehna bogoheun ka abdi, tapi abdi teu bogoh ka manehna. Abdi teh dipaksa-paksa ge mah kajen paeh daripada kawin kadinya. Berarti kan aya nafsu. Dia cintanya bukan karena dia makhluk ilahi, bukan karena dia juga sama-sama ciptaan Allah. Kebetulan we manehna aya harapan ka urang, tapi urang berharap ke maneh kan hari nulis pan pasti neangan nu kasep hoyong neangan nu jarang nu kasep milarian istri apa adanya. Abdi mah tios tulis oge asal manehna teh sok ieu we misalna sok daek ngingetan ka abdi, hormat ka abdi, taat ka abdi, faktor kecantikan batin anu ditinggali ku eta lalaki disebut inner beauty. Mungkin si lalaki tidak begitu berharap perempuanna cantik-cantik amat, misalnya cantik-cantik banget. Sebab lalaki ge mikir istri kuris pisan teh tidak membawa ketenangan ke lalaki. Bisa wae lalaki usaha di mana istrina kusabab tulis bisa berpotensi salingkuh jeung lalaki sejen, itu mustahil awewe ningali lalaki na pendapatan sakedih merenang tegaduh harapan apapun. Istrina bisa wae gaya lalaki anu mempengaruhi. Kenapa kamu mau sama laki-laki miskin seperti dia, tidak punya pekerjaan tetap misalnya, kenapa tidak menikah dengan aku? Padahal nu ngarongrong jeung nu ngagodana teh manehna mah habis manis sepah dibuang, teu mustahil niat busuk manehna. Karena hayang ngagayat urang sebagai istrina. Da manehna mah jadi status sosial bangga engke lamun disebutkeun, wah istrinya cantik ya. Lalaki eta mungkin hanya itu yang diharapkan. Hanya ingin status dia mendapat pujian bahwa istrinya cantik, tidak leuwih teu kurang. Istri sami buka lalaki kasep, buka salaki kasep teh inget anu kasep mah awewe loba nu karayang bisa ngabatin. Komo urang teu gelis-gelis banget, urang bisa wae habis manis padi buang nikah ka urang teh karena urang bogoh ka lalaki nu diberi ka lalaki teh. Ngasat hayang kawin ka manehna, dinang geus kawin
orang dicampakeun misalnya orang dibuang sayang habis manis sebah dibuang ya orang berenang katida bogohna ketika kawas nu kagegeloan kakade ulah kur ningali rupa kan rupa mah sementara selama dia ganteng da geus aki-aki maka setelun geus nini-nini mah geulis telun jadi sesuatu nu abadi mah hati mah pasti abadi najan nini-nini najan geus aki-aki da cintana karena Allah cintana sanes karena rupa pasti abadi pernikahan. Namun geus cinta karena harta ingat ketika harta beak ieu san cinta karena rupa ketika manehna tabrakan deui rupana hancur ya udah mana ada perempuan mau menikah dengan laki-laki bopeng laki-laki anu geus korban tabrakan misalnya korban perampokan tapi karupana cuma rupa misalnya diganap kebanggaan perempuan sudah hilang seketika. Warobi uha anu kaopatna rukun iktikaf teh mu'takifun jalmi anu iktikaf wasartuhu ari syaratna jalmi anu iktikaf islamun kahiji Islam syarat mu'takif syarat jalmi nu iktikaf kahiji kedah muslim teu sah iktikafna jalma kafir misalna Donald Trump Donald Bebek terus mantan presiden Amerika asup ka Istiqlal terus niat iktikaf moal jahadidah lain muslim atau biarawati di gereja ngadon iktikaf di Masjid Istiqlal ya teu jadilah teu jadi pahala kalaupun akan ulin misalnya ulin ke masjid teu aya pahala iktikaf lain Islam ari jalma Islam asup ka gereja kudu niat iktikaf da lain masjid gereja ngan lamun aya jalmi Islam asup ka gereja akeunana salat di gereja meunang ngan makruh sah netepan di gereja teh asal bersih we sah ngan makruh teh henteu sae lah makruh teh dibenci kitu teh tingkah karek Gus Miftah maparin sambutan di gereja oge netizen rame menyebut kafir mah atau menyebutkan naon sinkretisme mencampur adukan agama mah rupi-rupi padahal dari akidah mah iman mah di hati walaupun kita masuk ke tempat WTS tapi kalau hati orang teu maksud didinya rek jina henteu nanaon atau umat Islam masuk di lingkungan jalma kafir dari pindah agama pindah keyakinan atau sawios bergaul dengan siapapun atau orang kuliah di Amerika rektorna Kristen mahasiswi lagi loba Kristen dekan dosen loba Kristen tapi orang mempelajari ilmu dari universitas non muslim tenanau ilmu mada asal nama sumber nati Allah cuma kebetulan jalmi anu dipaparin eta ilmu tidak seagama jeung urang tapi mengambil ilmunya makan teu aya kaawonanana sanajan teu sami jeung urang ge ari nu sae mah boro-boro ti jalma Kristen ti hayam oge hayam pan teu puguh akidahna hayam anu iman sugan kamu bisa nyebutkeun ini hayam mukmin ini hayam kafir najan ti hayam nu tara salat tara puasa heg nogna orang nanya heula teh ini telur kamu halal atau haram kan henteu teu ningali hayamna ningali nama nogna we urang belajar isi aya anu non muslim heg urang diserap ilmunya teu naon asal bener ilmu eta teh ilmu nu bakal manfaat kang urang dunia akhirat ilmu Bamil ge gaduh guru bahasa Indonesia bahwa orang Kristen, orang Batak, orang Sumatera beureum panya teh nana teh Haji Guntur Tarigan padahal hakna teh Henry Guntur Tarigan
guru bahasa Indonesia haji apa yang ditanya teh haji gini teh Henry Guntur Karigan diajar bahasa Indonesia lagi kuri genep bulan sugan jadi Kristen gara-gara diajar kumanehan anger balik Islam sahada ulah anti pembauran ilmu pengetahuan ilmu saya ulah ketika nganggap kurang belajar di jalma eta jadi musyrik neangan jalma Islam pintar teu aya misal kemudian menyerap kembali ilmu dari siapapun ya silahkan nu penting kemanfaatan Islam syaratna jalmi itikaf kedah Islam wa aqlun kadua boga akal lamun manehna gelo teu sah itikafna wa hululun katiluna bersih an hadasin akbarin tina hadas anu gede manehna teh kenging boga hadas gede ari hitut mah hadas leutik misalna teu nanaon jalmi cicing di masjid bari manehna teu boga hadas teu batal wuduna tapi dari syaratkeun iktikaf kedah gaduh abdas manehna teh hees di masjid teh teu nanaon tapi diniatan iktikaf ngan bakat tutuluh we teu ngagolepak keur di masjid teh sare dina waktu salat manehna wudu teu nanaon sah we iktikafna da lain salat iktikaf mah mun salat teu sah manehna batal wudu kalaya sihu maka teu sah naon iktikafuman iktikafna jalma ittasofa anu kasifatan biditi sayin ku lawana eta perkara minha tina eta syarat jalma anu iktikaf naam leres intoroa lamun tiba-tiba datang naon al ijma'u pingsan fi asnail i'tikaf dina tengah-tengah i'tikaf lam yabtul maka teu batal lang teh jalma nu i'tikaf teh kapiuhan pingsan nepi ka teu inget di bumi alam sare kawas nu sare lam yabtul teu batal i'tikaf jalma anu ijma anu sakalor anu pingsan di jero masjid wayuh sabu jeung diitung minhu ti jalma anu ijma ti jalma nu pingsan teh ya jamanul ijma waktu na pingsan waktu na sakalor diitung wayan kotiu jeung jadi putus naon al i'tikafu i'tikaf kata tabi'ihi birriddati seperti tuluy-tuluyna eta jalma birriddati murtad wasakari sareng mabok inta ada lamun ngahaja bihi ku eta mabok putus cenah i'tikaf teh lamun jalma diikuti ku murtad mengikuti kana eta i'tikaf teh riddah teh murtad keur i'tikaf manehna murtad do malik kawetan nyembah anasina kana panon poe misalnya jadi berarti manehna murtad tah maneh atau murtad deui i'tikafna jadi putus ku murtad atanapi mabok anu ngahaja nah, i'tikaf teh jadi jadi putus pahala i'tikaf jeung ibadah i'tikafna ku sabab manehna mabok. Wasubatul homisatu wal isruna ari cabang iman nu ka-25 al haju eta ibadah haji. Wa huwa ari ibadah haji qasdul baiti ngamaksud ka Baitullah bi hajjin au umratin karena haji atanapi umrah. Ibadah haji teh niat berangkat ka Baitullah kalawan niat haji atanapi umrah numutkeun syarat mah kitu. Malamun aya jalmi di Indonesia teh lain rek niat haji lain rek niat umroh kaditu teh niat gawe eta ge haji ngan haji ceuk lugot sanes haji ceuk syarat sabab hartosna haji indal lugot numutkeun ahli bahasa mah qasdu
boga maksud asal boga tujuan disebut haji teu naon tapi marane asup kana angkot udah pakai baju putih-putih haji mana teh haji mana teh haji dan lain haji kan pernah ke Mekah tapi ku kenek disebut si haji bade ka mana teu naon teu kudu mah da lain haji teu kudu kitu sabab haji cek lugu haji cek bahasa teh maksud boga maksud urang boga maksud ka mana coba naik angkot mungkin ka Warungawi rek balanya mungkin ka Citalem mungkin ka Rancapangu ka Cililin tapi pedah make baju putih-putih kawas ibu-ibu dianggapna teh urang teh geus jadi haji bisa teu naon teu kudu da abdi mah can kantos haji make disebut haji teu bae sugan jadi doa urang suatu saat bisa ibadah haji ngan beda hajina haji cek lugot haji cek lugot teh qasdu boga pamaksudan qasdu dihab boga pamaksudan inditan cabang iman muka 25 wajib kasadaya muslimin muslimat anu mampu ngalaksanakeun ibadah haji in kana qadiron lamun kawasa lamun gaduh kamampuan kumaha maksadna mampu teh di ayyajida jadan di ayyajida kalawan mendakan si jalma jadan kana biaya kanggo bekal ibadah haji nagaduh warohilatan sareng kendaraanan pesawatna anu ngangkut jemaah haji na aya mobilna kapalna misalna ayeuna penerbangan ka Saudi dibatasi teu tiasa kumargi covid kumargi corona nya atuh da negara urang ge teu tiasa najan nyewa pesawat ja negara sejen tapi orang Saudina teu nampi negara Saudina teu nampi penerbangan internasional rek mendarat di mana rek dipurang-purangkeun jelema kan teu bisa sok ngagampang karena lalu lintas kehidupan internasional kurang kedah menyadari ku ayana masalah kesehatan jalmi kiwari terancam ku corona ku virus ya orang kedah kembali diri ke Allah sebab kesehatan jiwa kesehatan diri itu lebih utama tibatan pelaksanaan ibadah lamun di jalan negara nurek dilalui teh ayat sampu peperangan kan teu kenging urang ibadah haji ka nagara anu eta nagara teh lamun dilalui teh mata nimbulkeun huru-hara urang bakal maut misalnya terancam nyawa urang kan jadi teu tulus teu kenging ibadah haji mata teu kenging urang dina ibadah aya hadu nafsi teh ibadah teh dinilai tina nafsu menjadi dasar pijakan teh nafsu amek ke pemerintah tedah tahun ini ibadah haji dihentikan karena berbagai alasan jalema teh anu juga kawas bener gitu ngabela-bela tapi sebetulnya nama pemerintah leuwih nyaahun ke masyarakatna daripada penyebaran virus di mana-mana terjadi ka diri urang ketika nimbulkeun kematian nya bade kumaha kapan di nah hadis disebutkeun la darara wala dirar kenging urang ngabahayakeun ka batur jeung kenging ngabahayakeun ka diri sorangan urang teh ari ngagebruskeun diri kana seunudurukan misalnya kan matak mau ngagebruskeun awak urang dina kehancuran terus dianggap doraka ulah karena masalah anu menimpa ka diri urang ketika nimbulkeun diri urang hilang kendali hilang keimanan oge katakwaan ka Allah Subhanahu wa taala seueur anu bunuh diri seolah-olah kekecewaan manehna kasalaki putus cinta masalah rumah tangga ngajleng we ti jembatan deh nepi ka putus sirahna atuh mah bukan jihad bukan perjuangan sugan jadi ahli surga ku aya manehna bunuh diri pan moal ulah karena kekecewaan seolah-olah Islam dihina kemudian manehna bom bunuh diri mengikuti golongan ekstremis para teroris kanggo naon teu aya contoh ti Kangjeng Nabi urang berjuang nepi ka bom bunuh diri bari mamawa budak anu teu tuah teu dosa bayi na dibawa supaya jadi suhada meureunana teh cek anu penasehat spiritual berislam anu sempit kawas kitu
kapan kita berjuang nepi ka meyakin tanaga jeung pikiran kanggo kepentingan Islam, teu kudu nepi ka nyawa urang dikorbankeun gara-gara urang gaduh ambisi seolah-olah jadi mujahid. Wal hajju ari ibadah haji ibadatun eta ibadah yal jamuha anu wajib kalawan eta ibadah. Haji teh ibadah anu diwajibkeun. Yal jamuha wajib kalawan eta ibadah haji naon wukufu bi Arafah. Wukuf di Arafah ngawajibkeun hiji jalma kana disebat haji teh lamun wukuf di Arafah. Yaumata Idul Hijjah dina dinten kaping 8 bulan Dzul Hijjah. Maka disebut wukuf di Arafah teh aqdomu arkanil haji. Nah jadi wisuda na jemaah hajina lamun tos wukuf di Arafah kaping 8 Dzul Hijjah. Jadi lamun can kaping 8 Dzul Hijjah mah teh disebut haji, can disebut haji. Haji cek sara. Sabab dina hadis nage al hajju Arafah. Haji mah lamun tos wukuf di Arafah, budal di Arafah nembe anjeunna resmi janten ibu haji atana pipa haji, bihaji mang haji, ce haji jeung kang haji. Nah, eta lamun tos di Arafah. Jadi lamun teu wukuf di Arafah mah teu disebut haji. Mata sanajan sakedat awalailati asirihi atawa malam kaping 10 Dzul Hijjah, malam Idul Adha teh dugi ka malam kaping 10. Watawaku di tuhrin, watawakun sareng tawaf di tuhrin anu ngabogaan sucian bil baiti di Baitullah. Oge tawaf bari suci maneh bil baiti di Baitullah. Sab'an 7 kali yakinan bari yakin tekengeng sangkaan 7 kali tawaf teh 7 kali anu yakin. Kawas urang rakaat dina salat teh dah yakin lohor 4 rakaat, asar 4 rakaat, lamun ragu-ragu ke salat ya teh 4 rakaat atawa 3 rakaat cokot 3. Kawas jami keur tawaf manehna ragu-ragu ya teh tawaf teh tos genep kali atau nanti 7 kali canak genep kali. Dah yakin teh anu sakedik dina ibadah. Ya dulu asup waktuna wukuf binti sopi lailatin nahri kalawan bergeserna panon poe lailatan nahri dina maleman lebaran. Ieu mah waktuna tawaf teh tawaf ifadah. Wa yadhulu asup waktuna tawaf binti sofi lailatin nahri kalawan kasipatan malam dina kaping 10 Dzul Hijjah malam lebaran. Wala akhir jeung teu aya akhirna di waktihi pikeun waktuna tawaf ifadah. Teu aya batasanan dugi ka iraha wae ge bade tawaf ifadah mangga. Wasayu sareng sa'i baina Safa wal Marwah antara Safa sareng Marwah. Rukun haji mah hiji ihram, kaduana wukuf di Arafah, katiluna tawaf ifadah, kaopat sa'i, kalimana dicukur, halku kahalul cukur teh mencukur rambut kagenepna tartib sakitu ibadah haji. Wa su'batus sadisatu wal isrun wallahu